Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Hadirin anu dipika hormat, para alim ulama, para juama, para hujajul ustad miwah ustadah anu kepribados dipika hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun. Oge teh hilap ka bapak-bapak, ibu-ibu, warga sadaya anu kepribados dipika hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun. Puji anu jadi pangias ati, ibarat kembang malati, jatining cinta anu sajati, mangga urang sanggakeun kadat Allah anu maha suci, anu ngadamel langit sinareng bumi. Puja anu jadi pangias kata, ibarat kembang campaka, ciri rasa anu ngancik dina dada umat manusia, mangga urang sanggakeun kadat Allah anu maha kawasa, anu murbeng alam dunia sareng sagala eusina. Oge syukur anu jadi figur ieu catur, ibarat kembang bungur anu luhur, mangga urang sanggakeun kadat Allah anu maha gopur, anu gopurna moal tiasa diukur-ukur. Teka selip-selip dina hati, teka selap-selap dina rasa rahmat miwah salam mugia sing kanuluran kapaduka alam wasana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka keluargana, sahabatna, tabi'ina, oge mudah-mudahan eta rahmat teh dugi ka urang sadaya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah kalayan takdir timantenna urang sadaya tiasa riung mungpulung patepung lawung patepang wajah dina raraga memperingati kana sasih dilahirkeunana junjunan urang sadaya, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mudah-mudahan ieu reungan teh sing ngacantenkeun hiji wasilah ngengengkeun syafaatul udma dina poe kiamah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat, urang judulan wae ku judul Maulid Nabi. Naon sababna? Sabab ti bulan ieu nyaeta bulan Rabiul Awal, nyaeta bulan dilahirkeunana junjunan urang sadaya, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi teu sakedik di zaman kiwari anu teu apal kana bulan ieu, teu apal kana kautamaan ieu. Kautamaan bulan ieu khususna budak ngora simkuring ngarasa prihatin, ari bobogohan karek wawuh 2 poe ge meni geus apal tanggal lahir, poe bahkan jam borojolna. Ari ka Kangjeng Nabi meni teu apal pisan. Sok we geura tanyakeun da moal apaleun. Ari taeun kos nu nya geuning syahadat dibaca unggal poe, ti mimiti keur leutik diajar ngaji, dipake dina salat dina tahiyat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah geuning. Dibaca tiba heula tapi teu apal Nabi Muhammad teh saha, teu apal sisilah Nabi Muhammad. Pantes edek salat belang betong oge da teu apaleun. Coba lamun apal Kangjeng Nabi Muhammad teh saha, parentah salat 5 waktu datangna ti mana, insyaallah moal warna teuing kalakuanana. Da ieu mah diidolakeunana bangsa barat, bangsa Korea, lain Kangjeng Nabi Muhammad idolana teh. Kalahkah opa-opa Korea nonton drama unggal waktu tapi teu aya waktu kangge mengenal Nabi Muhammad. Padahal anu bakal mere syafaat dina poe kiamat teh iwati Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man tasabaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa menyerupai suatu kaum maka dia termasuk golongan mereka. Idolakeun Kangjeng Nabi Muhammad meh engke di akhirat bakal dikumpulkeun jeung Kangjeng Nabi. Jeung urang kudu cinta ka Kangjeng Nabi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wan nasi ajmain. Tidaklah dianggap beriman salah seorang dari kalian sampai diriku lebih dicintai daripada anaknya, orang tuanya dan seluruh manusia. Saur Kangjeng Nabi. Gitu. Saur Kangjeng Nabi gitu. Tuh geuning anu leuwih utama teh cinta ka Allah jeung cinta ka Kangjeng Nabi.
tuh lamun urang hayang salamat dina akhirat, hayang kagolongkeun, hayang diriungkeun jeung Kangjeng Nabi, urang kudu ngaidolakeun Kangjeng Nabi, kudu cinta ka Kangjeng Nabi, lobakeun maca sholawat lain anu teu pararuguh. Umur mah eueuh nu apal. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jeung kami henteu ngayugakeun jeung manusia angin supaya marehna ibadah ka kami. Saur Allah gitu. Urang diciptakeun ku Allah teh keur ibadah ka Allah. Ingat, tugas urang teh ibadah, diantawisna ibadah teh nyaeta salat, zikir, maca sholawat, cinta ka Allah, cinta ka Kangjeng Nabi. Tos we nya anu entos mah timulai ayeuna urang diajar barengan leuwih mengenal ka Kangjeng Nabi, tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Supaya urang cinta maka urang kudu kenal. Kangjeng Nabi teh dilahirkeun kaping 12 Rabiul Awal dina kalender aya di Bereuman. Aya nanabanana kieu nadomanana. Gusti urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Aram Quraisy bangsana Ramana Gusti Abdullah Ibuna Siti Aminah dibabarkeun di Mekah wengi Senin taun gajah Rabiul Awal bulana tanggal ke-12 April bulan Masehina tanggal ke-20 Ari bilangan tauna 500 cariosna 70 panambihna sareng sahiji punjulna Siti Aminah misaur waktos babarna kacatur ninggal cahya mening empur di bumina hurung mancur babar daya kokotoran orok lir kenging nyepitan socalir kenging nyipatan serta harum sesengitan medal Nabi akhir zaman pirang-pirang keanehan sesembahan bangsa setan kabeh pada karuksakan Nabi Yuswa 5 bulan geus tiasa angkat-angkatan Yuswana 8 bulan geus capek tangsa sauran Yuswana 10 bulan tiasa ameng papanahan ngelehkeun budak nulian tapi taraku magungan Parangina Kangjeng Nabi jatni kapur pinuh ku puji pinter tur gede kawani sabarnya kasasama Ker 4 tahun Yuswana dibersihan manahna Nabi dibelah dadana malaikat nu melahna Jibril kadua rencangna Mikail jenenganana ngesikeun kana manahna ilmu hikmah sapinuhna tuluy dada Kangjeng Nabi
gancang dirapetkeun deui sarta tengah raos nyeri dihabku kota min nabi harita nabi ayana di lembur ibu inangna halimah jenenganana sadia ngaran lemburna rama nabi kacaturkeun pupusna kacarioskeun basa nabi dibobotkeun dua sasi kaunggelkeun kelima tahun yuswana ditinggal pupus ibuna tuluy dirawat eyangna Abdul Muthalib asmana tah gitu masih panjang kan ya kan mungkin we dina waktus ayeuna dina waktos ayeuna anu salajengna tah anu pentingna tah sareng urang teh wajib apal kana silsilah nabi aya nadomna kieu nadomna wajib ka jalma islamna uning ngarundayanana jeung nabi utusan Allah Muhammad putra Abdullah putra Muthalib putra Hashim putra Abimanab Abdi mana putra Kusoy putra Kilam putra Murrah putra Ka'ab putra Lu'ay putra Golim putra Fihir putra Malik putra Nador putra Kinana putra Huzaimah putra Mudrikah putrana Ilyas putrana Mudor putrana Nizar putrana Ma'ad putrana Adnan nu wajib dugi ka Adnan haram nguningakeunana ti Adnan dugi ka Adam sabataya jalan soheh wajib deui uningana rundayana ti ibuna jeung nabi utusan Allah Muhammad putra Aminah
Wahab putra Abimanaf, Abdi Manaf putra Jurah, Jurah putra Nakilab, tepang deui tiramana tikilab jangga warengna, jadi ibu jeung ramana masih kene sarundayan. Tah eta teh nadomanana, mudah-mudahan urang semakin cinta ka Kangjeng Nabi, semakin mengenal ka Kangjeng Nabi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat, sakitu wae anu dicarios kirang langkungna ulah kirang-kirang hapunten. Disimkuring dialap cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.